Para mitra anu mulia di mana lelingihna nuju ngadangukeun Mang Jaya Official di channel YouTube. Urang lajeng keudeunya hancanu katunda teh para wargi sadinten dua kali diposting sabada tamat bagian ka-46 ayeuna nincak bagian ka-47. Mang Jaya ngaturkeun nuhun mugi-mugi ulang salamina idina ginanjar kawilujengan kalayan keing salamina panang tayungan ti Allah Subhanahu wa taala. Amin ya robbal alamin. Atuh salajengna para mitra di channel YouTube ieu nu teu acan we subscribe loceng sareng like-na di toel we para mitra. Mang Jaya ngaturkeun nuhun. Pon kitu deui para wargi sadaya nu teu acan eta naon teh atanapi nu bade komen mangga komen naon bae oge diserat we nya. Oge nu sering ngabagikeun Mang Jaya ngaturkeun nuhun. Carios nyambung judulna mah Saur Karuhun para mitra karangan buat Tatang ayeuna teh nincak bagian ka-47. Mitra kaum dangu, wilujeng tepang dangu sareng acara matuh dongeng enteng pangbeberahman. Mang Jaya sapara kanca badai neraskin hanca dongeng nuka tunda carios nyambung judulna Saur Karuhun. Ia dongeng karangan buat Tatang ainate para wargi nincak bagian ka-47. Para mitra anu mulia, wilujeng tepang dangu sareng acara matuh dongeng enteng pangbeberahmana. Mang Jaya sapara kanca bade neraskeun hanca dongeng nu katunda carios nyambung judulna Saur Karuhun. Ieu dongeng karangan Uwa Tatang parantos dugi ka nalika Eyang Kalajaya nuju ngobrol sareng Nyi Santiwangi. Saha saleresna ieu Nyi Santiwangi para wargi anu memang harita teh nuju diwuruk. Diwurukan malah mah para mitra diwurukan sangkan daek tiar sangkan da gancang-gancang boga salaki kitu maksud jereng tujuan Eyang Kalajaya. Mangga urang teraskin hanca dongengna mugi ieu dongeng tiasa nyugemakeun sareng ieu dongeng mung sakadarekaan karangan janten bilih nu kasabitna mih ka sabat tempat. Hapunten saur Uwa Tatang teh cenah para mitra rupina eta mah mung kaleresan bungkul. Mangga urang lajengkeun hanca dongeng. Nyi Santiwangi menita tagtur dina basa-basa namerna. Maksud Eyang lain kudu dapon bae. Ngan ieu mah sugan aya pijodoe Nyai nu barisnya, tur bela. Ari saukur saheureuyeun mah tawa saukur rek nganteur kapuasan hate keur nanaonan eueuh gunana eueuh hartina. Kudasar kitu mudah-mudahan Nyai sing buru-buru menang pijodoeun kanu barisnya jeung bela disagigireun rido miku mihukum Nyai. Saha nu nyaho isuk ninggeto Nyai mangi pijodoeun sabab jadi ge jodoh mah eueuh bedana samodel pati. Kalawan Allah nu nangtukeunana. Kitu deui bagja jeung cilaka. Nyaan keur Eyang mah ngarasa bunga bari jeung bagja lamun seug Nyai dibarengan geus boga jodoh bari katungkulan keneh ku Eyang. Moal poho keur Eyang manjatkeun puji syukur ka Allah Subhanahu wa taala. Samalah teu sirikna unggal waktu Eyang nenedak ka Allah sangka Nyai buru-buru meunang jodoh. Nganyaki itu Nyai di mana geus aya pijodoeun kudu ising caliti sing ati-ati ceuk paribasana ulah kabobodo tenyo ulah kasamaran rasa. Nyandu dimaksud ku Eyang kudu taliti tur ati-ati teh lain kana perkara boga jeung henteuna urusan kadunyaan. Tapi kudu taliti tur ati-ati bisi aya lalaki nu geus rimitan nu hartina boga anak pamajikan. Kajaba lamun lalaki na lengoh boh bujang boh duda nu ditinggalkeun maot ku pamajikanana. Sarebu kali Nyai suka atawa bogoh ge ulah rekan boga anu kanu ridu maka sebut boga anak pamajikan. Da sangeunahna sajongjona oge boga salaki kanu ridu maksud Eyang teh moal bisa jongjon moal bisa lalugina. Malah matak ngadatangkeun pidorakaeun. Matak ngadatangkeun kariweuhan lamun téa mah aya lalaki nu mikah hayang ka diri Nyai.
bari nyebutkeun duda atawa lalagasan kudu jelas dudana kudu jelas lalagasanana. Lamun saksi teh mah aya saksina, aya buktina yen eta lalaki bener-bener lalagasan atawa duda. Sabab sok aya lalaki nu boga anak pamajikan ngakukeun lelengohan, ngakukeun duda. Dumeh ku suka teh ka urang. Ari heug isuk page tong ngurumuy pamajikanana bari nyirid-nyirid anakna. Tapi lalaki ge teu kitu kabeh, tukang ngabohong ka awewe. Da awewe ge sok aya nu nyebutkeun teu boga salaki, teu boga anak, bari boga. Eta mah kumaha lalakina atawa kumaha awewena? Aya deui lalaki nu ngakeukeun sudagar, jadi banar anu, jadi pagawe kantoran kasebut jelema jeneng. Ari heug jadi intip-intip tukang kuli manggul atawa kuli jadi badega. Leuhung keneh ketang jadi kuli manggul atawa kuli badega. Narajang jadi si Hardolin ngakukeun boga itu boga ieu, ngakukeun turunan jelema beunghar, aya sarua jeung urang eueuh ka boga. Malah eueuh pacabakan eubeh pagawean-pagawean ngan saukur ngalintri. Kapan sok aya nu kitu oge? Cik Eyang Kalajaya jadi kapapanjangan nyaritaan Santiwangi. Geus ah. Geus are ka ditu nyai bising geus tunduh ka Eyang rek isa heula. Pokna bari jungun yang nangtung tuluy salat isa di kamar. Ari Nyi Santiwangi ngoloyong ka kamarna tuluy ngedeng tapi teu buru-buru sale. Malah ngaherang siga nu ngalamun bani antem naker. Lila-lila cipano Nyi Santiwangi ngarenclong berbeyi ngalemereh kagigir. Duka kunao Nyi Santiwangi tepuguh-puguh make ngaluarkeun cipanon. Duka yanu dipika ingat ku dirina, duka kagagas ku caritaan Aki Kalajaya. Duka lamun rasku pernasiba diri hirup kadua jeung Aki Kalajaya diwuwuh eueuh kaboga. Kudasar kitu teu bisa kagambarkeun pasti naon margana Nyi Santiwangi hujan cimata. Nunya holintang batina sorangan ongkohan saha jelemana. Boh lalaki boh awewe nu bisa ngorehkeun atawa noong eusi batin batur. Aya paribasa dasar laut bisa diteuleuman tapi hate jelema sok sanajan dee teu bisa kakobe. Lamun kakobe teh mah beuki peuting kaayaan di eta tempat beuki sepi jempling, rehe comrek ari katamah-tamah eueuh tatangga pisan. Kapi lemburan jauh aya kana 2 kilometerna. Nu kadenge lintang sora cari cangkas bangun ngawawaas. Ciang-ciang bangun ngalelebang. Ditumbuh ku sora lonok pating kerileung ngan untung na teu usum halodo. Bentang baranang ting carelak ting karetip mapaesan langit semu paul. Sora sasatoan sakapeung atra, sakapeung hawar-hawar sabab kasiring ku hilibirna angin peuting. Aya ku sieup keur mah imah nengang asa tengah di sisi leuweung campur ge ukur celak-celak bari diwadahana kana blek ubutut sapotong. Nya teu rek kitu kumaha kaayaan di imah Aki Kalajaya da puguh jalma eueuh kaboga diwuh anggang ka kota jauh ka pilemburan. Tapi sanajan bari kaayaan sakitu keur Aki Kalajaya jeung Nyi Santiwangi teu ieuh ngarasa aral subaha. Teu ngarasa keueung teu sieun da puguh Aki Kalajaya geus aya puluhna taun. Maguron di eta tempat nu disebut Leuweung Tiis. Ngan keur Aki Kalajaya sawaktu-waktu ngarasa sedih, ngarasa nalangsa. Ari ras ku Nyi Santiwangi kasebut ngora keneh bari can boga salaki diwubuh pake narudin. Ukur boga pake dua siki kitu geges leuseuh. Hate mah panteng hayang mangmeulikeun pakaian ka Nyi Santiwangi. Ngan bati hate we bati watir da puguh Aki Kalajaya teu boga pakasaban. Diwubuh geus nyedek ka rarempo. Tapi keur Nyi Santiwangi teu ngarasa aral subaha. Teu ngarasa perih ku perkara kaayaan hirup prihatin. Ih, teu boleh sadar we tur sobar bari tumarima kana kadar. Memang Nyi Santiwangi kasebut geus boga umur tapi dina rupa meujeuhna jajar pasar. Sokomo lamun kasartaan ku pake alus maceuk saha we wanoja ti pagunungan. Ari Aki Kalajaya harita sabada salat isa gegerendengan wiridan sorana atra kadenge ku Nyi Santiwangi. Atuh bati Nyi Santiwangi asa beuki nalangsa ku ngadenge Aki Kalajaya wiridan nepi ka cimatana beueuh beuki kerep. Akhirna ngagukguk bari nyuuh kana angelepet ceurikna teh meni bangun nu kanyenyerian. Astagfirullahalazim. Nyi Santiwangi ngucapkeun istighfar tuluy nyusutan cimata ku tungtung kabaya.
kuniang cengkat kalawan ngareret kana lawang telila goloyoh ngedeng deui gerendeng babacaan akhirna mah reup Nyi Santi Wangi Sare meni ujug-ujug ngagebra siga nu dipupul Bayu. Isukna Nyi Santi Wangi biasa dewe siga nu gumbira. Deka ciri-ciri tas mangih kana langsaan malah ngalasuluh sagala jeung sampeu dua tangka. Ari aki kalajaya keur di dapur nungguan liwat guprak Nyi Santi Wangi ngecagkeun suluh sisi lawang dapur. Masya Allah, ya ku pohara-pohara teuing ngalasuluh teh Nyai. Kumaha lamun seug nyeri cangkeng meni kawas nu rekaryaan we si Nyai mah? Lamun dibawa ku Eyang mah moal teuing ngarempeyak temenan. Paling bisa kabawa dua tilu balikan. Cek aki kalajaya mangbegahkeun ku perkara Nyi Santi Wangi mawa suluh sabebedan. Supados jongjon Eyang, tos asak liwat Eyang, téh Nyi Santi Wangi bari nyampaikeun pangais. Tuh kakara saat dieu téh Nyai. Lumacak seuneuna dileutikan ku Eyang. Tungkad itu gerakan campian heula sabot asak liwat kebalikna pangalakeun daun keur mai saung téh suung téh. Mai suung namanya mai saung. Ai saung di pais, aduh. Pai suung maksudna para mitra ieu Mang Jaya nu lepat ya punten. Aya dina ayeuna ge dina naon teh dina tulisan ge mai suung. Mangga urang teraskeun. Mangga Eyang, téh Nyi Santi Wangi tuluy ngaleos ka tampian bari ngelek lodong keur wadah cai taheureun. Keur aki kalajaya teu rek nyaheun kumaha ka Nyi Santi Wangi sabab sakitu bageurna tur nurut diwuh daek kana barang gawe tarakung si diutuh etah tarakung si dikukupra. Sajabat kitu getol kana ngalakonan ibadah samalah sok rajin puasa nyenen kemis. Subuh keneh geus nangalang cain teh haneut dina batok keur aki kalajaya. Ngan aya oge hanyakal ku perkara Nyi Santi Wangi. Can keneh boga salaki. Duka teu niat duka can kabiruyungan boga salaki. Nyarek boga salaki kumaha da pugu cicing di pagunungan tur tara ka mana-mana. Paling incah ukur ka kebon jeung ka tampian. Tapi lamun cicingna di kota mah atawa di tempat rada rame asa piraku teu boga salaki. Asa piraku eueuh nu bogoheun sabab Nyi Santi Wangi tegep pakulitan bersih tur awak ngareusi. Lamun dibawa ka mana-mana oge moa era ngiringkeun moa ngarasa era dibawa ka pasamoan. Saminggu ti harita Nyi Santi Wangi ini trek dibuat parehuma. Ini ti imah mawa tolomong gede jeung arit. Sedeng pernah na kebon huma rada angang oge ti imah aya kana 200 meter. Pamejehan ningali parehuma sakitu alusna moa teu matak nimulkeun bunga. Sabab hasil pasti loba beda jeung ka tukang-tukang. Tapi aneh tur matak milu bingung ngabandungan polah Nyi Santi Wangi. Nurek prak mi buatan teh ngadak-ngadak budina alum. Malah si ganu sumingki kana barang gawe. Nah atuh samemerek ini teh katingali ku aki kalajaya. Meni marah mai dina init na teh meni dagdegdog. Siga sieun kapiheulaan dibuat di sawah. Anggur go gue cingogo hanapeun tangkal jarak bari ditiung ku samping geus rarawing-rawing sisina. Gerendeng Nyi Santi Wangi ngagerendeng jeroeun dadana bari panon harita manco kana pare anu tinglaleo katebak ku angin ngahiliwir. Basa peuting kamari ieu mah hate aing make ngadak-ngadak ngadatang nalangsa ngadon hujan cimata. Komo waktu ngareungeu Eyang Wiridana tumerapna kana hate aing ting seredet teras kana kaayaan diri sorangan. Malah timbul nanya ka diri sorangan ha aing terek salalawasna kitu nyusahkeun si Eyang. Mangkaling ningali kaayaan si Eyang nu sakitu geus nyedak kararempo. Memang dipikir dibulak-balik dipapai dirasa-rasa. Aing ngadosakeun ka si Eyang bari can bisa mulang tarima. Can bisa males kana kanyaah diri ka diri aing. Sajabat kitu si Eyang meni teu sirikna unggal poe nitah ulin ka dayeuh atawa ka pasar. Majarkeun teh ngarah buru-buru aing meunang pijodoeun. Na si Eyang nitah kitu tetereh ponok umur kitu atawa memang karunyaeun ka diri aing. Sangkan buru-buru aya nu ngangkat darajat, aya nu baris tanggung jawab. Kudasar kitu keur diri aing lain ngarasa bungah atawa atoh tapi sabalikna ngarasa bingung nu teu manggih tungtung susah teu manggih watesna. Ari teu diturut sok inggih si Eyang ponok umur janari tengah peuting. Kana pasti diri aing cuang cieung sorangan bari di tempat nu sakieu eueuh tatangga saurang-urang acan. Ka kota anggang ka pilemuran jauh. Dina ayana bancang pakewuh rekamana
rekasaha aing menta tulung kitu deui lamun aing diparengkeun galingging panas tiris rek saha nu ngurus. Ari diturut panitahna si Eyang kumaha keneh da puguh aing teh dihenteun teu ge heuh. Kumaha atuh kitu salah kieu lain. Memang lamun aing boga salaki mah moa susah-susah teuing saeutik gedena aya nu makayakeun aya nu tanggung jawab. Nganya eta atuh susah jeung beurat nyaritakeunana akhirna diri aing ngarasa nalangsa kudu aku tilu. Kitu dina galecok batini Santiwangi makalah make jeung carindak-dak sagala. Pipikiran cus-cos ka ditu ka dieu lamun kalakai teh mah teu beda ti kalakai ka petebak angin. Kalayang ka ditu kalayang ka dieu teu puguh nyangsangna teu puguh dumukna teu puguh murad. Ngaso heula para wargi sadaya ngaso. Para mitra anu mulia, naon atuh nu jadi panghalang kabeuratna Nyi Santiwangi? Di jujurung kudu nyiar pisalakieun ku Aki Kalajaya, duka ngarumasakeun kasebut jelema nu taya kaboga tur urang pagunungan duka ngarasa sieun henteu dipikanya ku lalaki. Nu hartina sok sieun dinyeri duka mangkarunyakeun ku Aki Kalajaya nu geus sakitu nyadak kapikun bari lieuk eueuh ragap taya. Kasabab kasebut kawin teh sanajan teu riya-riya atawa teu onang-onang ge kudu we boga keur waragad salametan. Asa piraku ceuk pikir Nyi Santiwangi teu numpeng-numpeng acan mah. Memang saha nu rek dionangna lamun dionang teh mah da puguh teu boga tatangga pisan. Aya ge pilemuran sasat jauh aya kana sakilo atawa 2 kilometernya. Nyari batin mah eta ge kawasna hayang boga salaki sangkan aya nu tanggung jawab. Bari hayang mulang tarima ka Aki Kalajaya nganya kitu. Ngarasa bingung ku dua ku tilu boga salaki kumaha teu boga salaki kumaha keneh. Nyi Santiwangi ngalamun meni anteng nakar ampir kata lanjuran. Ngan hadena harita aya nu ngagarapak siraheunana. Atu puguh rada ruas ari tangga horeng manuk ti kukur ngagarapak hiber. Geus kitu mah kakara barang gawe mibuatan parehuma nepi ka beresna tuluy dibawa bali. Ari Aki Kalajaya keukeuh parehuma anu isukna geus ditutuh teh kudu dijual ka pasar. Sabab bebeunanganna lumayan aya kuda kana 3 kadutna. Bari ceuk Aki Kalajaya duitna kudu dibeulikeun kana pakean Nyi Santiwangi jeung nitah mangbeulikeun lawon boeh majar teh keur sasadiaan bisi Eyang dimangsakeun rumpak caringin janari tengah peuting. Kudasar kitu sanajan Nyi Santiwangi hoream-hoream ge init ka pasar, kapaksa init ngagandong beas 3 parapat kadut. Sesana keur bakal dahar. Poéa Nyi Santiwangi init ka pasar rek ngajual beas parehuma. Kacaturkeun di hiji tempat anu pernahna teu sabaraha jauh ti sarakan Aki Kalajaya. Aya 3 urang lalaki ti garadig. Nu saurang budak jajaka nu duaan dieu geus rada karolot, bari nu duaan nyalorean bedog. Sedeng budak jajaka nyolenangkeun awi, hatu sagede pigelang leungeun budak. Si horeng si mana horeng eta budak jajaka teh sagara, ari nu duaan deui di antara Nabah Durga urut guruna Sujai, anu geus ngahiji jeung sagara kalawan tuluy cicing di Eyang Jayagiri, malah ngalap elmu kana bagbagan agama tur geus bisa ngalaksanakeun ibadah salat nu 5 waktu. Ari nu saurang deui Ki Gandrung, harita sagara jeung Bah Durgala katut Ki Gandrung. Ari niti panganyerkan tayalian rek maluruh amu ucit. Samalah amanat ti Pasukri Akina Sagara, lamun kapangih tur aya keneh kudu bisa kairingkeun. Nu maksudna Pasukri rek nanyakeun perkara Nyi Sarikaya. Ngan Pasukri teu milu init sabab geus 2 poe katarajang Paranas Tiris. Sanajan Sagara boh Bah Durgala kitu deui Ki Gandrung canyaho kasarakan amu ucit. Ari ku maksudna cengeng bari jeung paribasana tuna karayap mah teu burung anyong. Kahiji pilemburan tur kabeneran paamprok jeung saurang awewe tengah tuwuh keur ngore di kebon. Reg sagara ngaranna gigireun eta awewe nu keur ngore. Kitu de Bah Durgala jeung Ki Gandrung. Puguh eta awewe keur ngore teh meni siga nu reuwas jeung sieun. Gentak ngorejat nangtung malah nyarita kieu bari suku ngaroroncon. Aduh Agus, anu kasep ampun teuing Agus. Mah teu gaduh artos pangaji sapeser penyon acan. Mah teh nuju kuli ngored. Jalmi teh teu aya kagaduh asep, mah.
Mangga bade balang siar mah kanu sanes Agus ulah ka emak. Ceuk eta awewe nu keur ngoret. Taksiran nyangkana kanu tiluan teh rampung. Padahal sagara rek aya tanyakeuneun ka eta awewe. Mak, kuring nyamperkeun sotelein rek ngarampung, lain rek ngalampahkeun goreng. Da kuring malain rampung lain garong, tapi rek aya tanyakeuneun ka emak. Ceuk sagara atuh Pok Bah Durga Mairan. Oh, si mau menek aya kasieunan pida ieu. Kuring mau bedog awak cangkung gede. Mau bedog lain keur mah rancal wae. Bisi aya alaleun. Rek boga maksud ngarampung mah moal ka emak tangtu ka jelema nu harta banana. Sabalah lamun aya rampung tur ka pangiku kuring diteuk-teuk leungeunna tuman. Pokna. Atuh geus kitu mah eta awewe kakara rada tenang kalawan nyarita. Ngaso heula para wargi, ngaso heula ngaso. Sabada sagara ngajelaskeun naon permaksudanana. Atuh geus kitu mah awewe rada tenang kalawan nyarita. Janten si Agus teh aya taroskeuneun. Nyamar ka ditanyakeuneun ka Ma. Aya taroskeuneun naon Agus? Rek aya tanyakeuneun mah aya nu ngaran Ambu Ucit nya. Sugan Ma kena kalawan nyaho padumukan Ambu Ucit di mana? Oh, Ambu Ucit Agus kan tenan atuh kenal mah. Di mana padumukan anak Ma? Itu Agus nu beumin Ambu Ucit mah tuh di dieu ge katingan waya tangkal kalebih. Teh mah eta awewe nu nyuka hiji imah nu pernahna. Kurang leuwih 200 meter. Nu nengang mah? Muhun nengang Agus ka pungkur mah pacaket sareng Ma, mung alih ka dinya ngadon ngababakan nyalira. Aya kitu Ma. Duh ka tu Agus jalanan tos aya kana genep 7 sasihna mah tara katingal-tingal. Ongkoh emak teraka dinya-dinya cobian asumpingan we manawi ayah. Oh menuhun atuh mah mangga permios mah. Sawangsuna Agus mangga. Temal awewe leos atuh sagara. Jeung Bah Durgala katut Ki Gandrung arini trek ngajug-jug ka imahna Ambu Ucit. Anu teu kungsi 5 menit geus tapi kaburuan imah Ambu Ucit. Tapi harita meni asa jarempring siga-siga keur subung. Ieu beulah imah si Ambu Ucit Agus. Cek Bah Durga. Nya ieu saya cek si Mama nu tadi cenah imahna nengah. Tapi asa jarempling kieu nya palang siang geus eueuh. Ah, hayang nyaho unggah we atuh Agus ka dinya ka jero. Cek Bah Durgala. Kalacat sagara unggah ka tepas ari Bah Durgala jeung Ki Gandrung ngajaranteng di buruan. Pok sagara uluk salam. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Menang dua kali wa sagara uluk salam. Tapi eueuh nu nemalan-nemalan acan atuh sagara boga timuru palang siang Ambu Ucit keur init-initan atawa geus maot. Padahal di jero aya dua urang jalma, nu saurang lalaki ngora kene, nu saurang deui awewe. Sarua pada ngora kene. Oreng lalaki jeung pamajikanana keur ting jarentul di tengah imah. Harita ngadenge nu uluk salam lain buru-buru nemalan sokomo nemonan mah. Malah silih reret silih teuteup kalawan pamajikanana nyarita rada haharewosan. Kang, saetan uluk salam ti luar palang siang rampong. Pokna. Atuh hawa curiga karampok da puguh dina waktu kiwari diunggah pilemuran keur meujeuh na loba rampong jeung garong. Ari ceuk salakina pokna. Ah, mun nya rampong uluk salam nyai ngan teuing lamun semah nu rek ka ambu mah. Mun nya eta rampong moal uluk salam kana pasti ujug-ujug unggah ulah-ulah ujug-ujug najong panto. Cing aya nya ku akang rek ditempo bisinya semah baraya ambu. Bari ngorejat nangtung tului ngalaan tulak panto ana berai nyampak saurang budak jajaka ngajanteng di tepas. Sedeng nuduaan deui ngajaranteng di luar sakedapan mah eta lalaki rada reuwas sabab ningali nuduaan nyaroren bedog. Punten Kang bade ngiring tumaros. Cek sagara meni sopan. Mangga bade kuah ka saha Ujang. Rupia muci teh leres di dieu linggihna kitu. Oh leres di dieu Ujang mung kaleresan nuju teu damang parantos aya kana welasna dinten. Mali teker satuang-tuang acan dupi Ujang desa sareng di mana? Temal eta lalaki si horeng manehna jeung pamajikanana keur nungguan Ambu Ucit gering cenah mah geus aya welasna poe. Ari abdi mah tebih ti pagunungan wastama pun sagara. Tema sagara kalawan pok. Manawi abdi sareng ieu pun dulur tebih-tebih ka dieu teh maksadna mah sejana pangan ambu. Kali nanti kitu kajurungan tiga kutilas mantuna ambu sumuhun jenengan Aki Sukri. Aduh,
Mangalingi ujang, mangga-mangga, cek eta lalaki. Kalacat Bah Durgala jeung Ki Gandrung Arungga tuluy arasup nuturkeun eta lalaki. Ari pamajikanana gancang ka kamar nungguan Amu Ucit nu keur ngayak-yak. Bar eta teh lalaki rangamparkeun sama kalawan pokna. Mangga lalingi mung punten we di dieu mah kieu geuning, meuni matak pika isineun. Atuh gek sagara jeung Bah Durga katut Ki Gandrung Dariu. Kasawat naon Amu Teh Kang? Biasa we panyawat panas ujang sareng eta rupina uparanto sepuh ujang. Rupi Akang saderekna kitu. Sanes mung tos teu asa-asa we rorompok mah paling ditu di pasir Akang mah. Kalesan mangkukna kawartosan kudu tos ngalasulu. Saurna Amu Teu Damang kalayan munut ditungguan kitu. Rupi Priyogina aya naon ujang? Sumuhun maksadna mah saja silaturahmi atuh kalihna ti eta kajurungan kupun aki miwarang nepangan Ambu kalayan saja aya taroskeuneun ka anjeunna. Ari teu didugikeun inggih janten dosa Kang. Ari didugikeun kaleresan Ambu nuju Teu Damang nanging eta kinten-kintenna tiasa sasauran kitu. Ari sasauran mah tiasa ujang. Mung suandana tos kirang jelas. Mangga kalebat atuh bade nepangan mah. Temal eta lalaki. Bari ngorejat nangtung harita teh para wargi tuluy asup ka kamar. Marengan sagara kalawan pok nyarita ka Amu Ucit anu keur ngajepat bari dising hareupan ku saurang awewe. Ambu iya aya tamu nu bade nepangan ka Ambu. Pokna atuh giler Amu Ucit ngareret kalawananya sorana haroswas. Saha teh ieu teh? Saha? Abdi wastama pun sagara Ambu Putu Aki Sukri tilas mantu Ambu saperkawis nyangakeun panglayad kalayan mugi ngahapunten abdi name tiasa patepang sareng Ambu sajabi ti kitu nyangakeun salam baktos ti Aki Sukri ceuk sagara bari sasalaman karasa dampaleungeun Ambu Ucit meni camewek teu beda ti gebog. Ngaso heula para wargi sadaya ngaso ngaso. Harita sagara sasalaman karasa mah para mitra dampaleungeun Ambu Ucit meni camewek teu beda ti gebog. Pangreungeut teh Incuna Sukri. Leres abdi Putu Aki Sukri. Anak ti saha cen Agus teh? Ambu Ucit talete putra papadi sareng Ibu Anisa almarhumah. Tema sagara ngajelaskeun saga sangaran indung bapana. Ari Ambu Ucit harita sanggeus ngadenge caritaanna sagara nyebutkeun anakna Padli jeung Anisa ngadon ngaluar-ngaluarkeun cimata malah mah ngusapan sirah sagara. Taksiran ngerasa sedih dume bisa tepung jeung buyut da memang bener Ambu Ucit ka sagara pernah buyut. Teu lila pok Ambu Ucit nyarita sora beuki haros-haros. Syukur teuing jalu anak ing hidup bisa nepungan uyut. Hampura uyutnya kasep. Sawangsun abi kedah dihapunten ku uyut sagara ku harita make jeung carindakna. Kumaha ari aki hidup waras uyut Agus? Ambu Ucit maksudna mah para mitra nanyakeun Pak Sukri. Manawi pun aki ge nuju Teu Damang uyut parantos kana opat dintena da upami damang matang tos ka dieu sareng anjeunna mung nyangakeun salam baktos we. Baru kering nyaki hidup teh nyari ni sari kaya ayeuna di mana Agus? Meni belengles we aya kana 18 taun teu ka dieu dieu. Ambu Ucit nanyakeun ka Nyi Sari Kaya. Manawi abdi ka dieu teh saperkawis nyangakeun panglayad ka uyut kali perkawis ka jurungan kupun aki miwarang naroskeun bisa rikaya. Nah aya teu ayana di dieu bere saur pun aki kapungkur kantos mulih kacarogena. Nanging sareng caroge bisa rikaya parantos kaungan di istri jenengan Cuhaya. Nya pun bibi diusir ku istrina Mang Hamidan kalayan disangki siluman. Kitu deui tepang sareng Mang Hamidan mulih tos aya kapriyogian sareng pun aki ngadon teu diangkeun istri malah mah ulah nemongan dan yeuna teh tos pindah alam pindah wujud kasebat jenteng siluman oray. Eta katerangan tipun aki muhun ti Aki Sukri. Mung saur anu ngarorok abdi nu janten siluman oray teh sanes pun bibi nanging nu sanes disihir ku Ambu.
naleras tu janten orai siluman teh sanes sarikaya apun bibi uyut sagara tumanya bari neuteup kana beungeut ambu ucit. Aya pananya kitu ti ambu ucit teh anggur segeruk ceurik sarerea ting haruleng bari saurang eueuh nu nyarita estuning jempling lir gaang katincak ceuk paribasana mung hanya kalawaktosna se